kiai. Kuari ngaranana Kiai Khalid Irak. Santrina loba. Suluk kira biasa. Kabelah dia na di deketan ku pemerintah, di deketan ku pada bere kursi, di bere murid areueuh. Murid areueuh ngaji mingguan ge anu tatadina aya nu ngadengkeun bari eueuh. Dina aya ge narundutan. Dina aya nu ngadengkeun undutan. Sial jasa. Pan nyayomkeun ngaranana. Aya murid teu ngadengkeun guru teh nyayomkeun sarwa jeung kieu, kiai babagi bae kiai-kiai kula-kula. Kiai ngocok mangkul bade undutan pan tolol eta kos kitu. Sarwa jeung kitu maknana cak ahli munazarah mah. Cak ahli munazarah mah kitu. Awak bacakeun ngira kowe ada munazarah. Sarwa jeung kitu. Da kalau urang dulu murid nundutan, geus bae. Wallah para bisawab. Sayyidina Umar lamun maca Quran tengah peuting, gondeng sieun si Umar. Tapi Sayyidina Abu Bakar mah lalauna. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Bismillahirrahmanirrahim, Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladziina yu'minuuna bil ghaibi wa yuqiimuuna shalaata wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Sayyidina Umar ngagandeng. Tanya ku Kanjeng Nabi nanya. Abu Bakar lebih ya Rasulullah. Umar lebih. Kunaon anjeunna maca Quran dalaunan Abu Bakar? Digerentes-gerentes ki Gusti Maha Uninga. Cukup pe Gusti nu terang. Cukup cakan. Umar lebih. Anjeun maca Quran teh kadenge ku salembur. Kunaon maksudna? Abdi ngusir setan sebab kadeuleu ku abdi setan. Jelema supaya ulah diganggu ku setan. Jendai supaya harudan lah melolor baik. Jadi ku abdi deuk ka Allah keun. Allah nama ninggalikeun. Allah uninga ngan setan marakayangan. Ku abdi diusir make bahasa Quran. Mata lalumatan setan. Tuh nu salah kan kabeh. Lalaunan bener. Atuh kenceng ge bener. Tah kos kitu. Aya Haji Pudoli. Maca Quran lembat. Beres bayar amplop 500 ya teu akur jeung sora udah nyaosa kieu mah umpal panjang-panjang sial dasa kana wae men rugi-rugi untung-untung maca Quran teh rugi-rugi untung-untung kahayang aing mah tujuh aing panjang maca na 1 juta ke mah 500 sok kitu mah geus kahayang blon teu akur jeung Sidina Umar kelas wali mah lalaunanana menuju Allah. Gandengna menuju Allah. Jahatna geus inkirot nya mah. Geus deka Allah bae hiji Allah. Hiji bae Allah nya mah. Nah, deuk datang ka dinya teh si Ki Khalid. Geus loba santrina, geus luar biasa ilmuna, bahkan geus diwali-wali ku masyarakat teh. Pat santri beralik kabeh. Pat nu mingguan geus arareueuh, nu bulanan arareueuh. Akhirnya gering batinnya na, gering parah. Justru kergering gitulah Allah mere hidayah. Balik deui ka asli. Nu kamari keur sehat mah nyana teh aya irodah. Aya karep, aya hayang, aya resep. Barang gering teu boga irodah jeung teu boga resep. Balik deui ka aslina. Ketika balik deui ka aslina, sinar ilahi kadeuleuan deui ku jelema. Lamun sinar ilahi kadeuleuan deui ku jelema, hayang ngaji deui rukun wudu nu aya di nyana asa beda jeung nu seuri. Rukun salat di batur ge 13 di jana ge 13 tapi beda. Jadi nya mangeunah karasana sebab aya nur ilahi. Ku ari balik deui ku ari teh nu ngaraji. Padahal geuna gering ge nu ngaraji geus aya deui dongeng ngaranana ge padahal mah taunan. Dongeng mah tuh 10 menit aja garing di bae. Ayo dongeng. Terus loba deui loro nu ngaraji mama gereja geur bae abdi bade masantri mama gereja geur anak abdi kareu mama geur turu.
Berarti sidar ilahi tah nu ngamangpaatkeun ilmu. Lain ilmuna sinar ilahi. Cek Imam Ghazali sapira pikih atuh bisa didebatkeun, tapi nur ilahi. Kuari balik deh, balik deh, balik deh, balik deh, balik deh, balik. Bagus. Mama cak masyarakat gara cakir baik. Abdi, ayo nama badai ngaus. Mama malah di jero hati embu. Tu balik deh, karena kapangkat diri nawali. Embu ngaji manggis yang ngaji di nusa jen baik. Embu ngaji saya ngaji sarua baik. Malah embu dek di ajian ternyata teh embu. Ari urang keur can jadi wali mah pan hayang masang merek pan menerima murid baru. Tapi lamun geus jadi wali teu hayang malah datang jadi lah pondok ka dieu mah ka ditu bae kana sejen. Yeus, jadi mah sapira ngajina ge lah sapira alim-alim pan. Geus ulun sejen bae, boro-boro nyana make pamflet, dikatipikeun kan kun. Pondok pesantren rimpak menerima murid baru. Kira-kira budak ke iria teteh karena nukos itu sain wali teman nukos gitu batur Yusuf Mansur nak adinya paket sodako infak sidang be gara-gara impak. Nah kuari gas balik deh ke asli tak oh nih zikir gua dingeunah deui maca Quran nikmat deui beda kamari mah kapaksa ku hawa nafsu katumpangan kuari mah lain ngeunaheun hirup kuari asa kuari can bisa ban urang mah hirup kuari asa kuari urang mah teu bisa cok urang lamun keur nangtung salat henteu asa keur nangtung urang mah pan keur di luhur apaan saha bener kan urang keur salat Allahu Akbar henteu asa keur nangtung urang mah henteu asa keur jeung Allah malah mah aya di mall nuker di apaan sah, nusak kopi, nu mikiran kredita. Berarti orang tu sadar, sebenarnya orang mah edan sebenarnya. Cak wali mah orang mah edan. Sadar, jadi wali mah sadar. Aing teh keur salat. Ditanya ku Gusti Allah, keur naon sia Khalid salat? Keur maca naon? Maca Fatihah. Sok atuh. Dibimbing ku Allah, wali teh. Bismillahirrahmanirrahim. Sadar, keur maca bismillah jadi bimbing ku Allah. Alhamdulillahirrabbilalamin sadar keur maca alhamdulillah jadi bimbing ku Allah Ar-Rahmanir-Rahim nah, nikmat kan lah maca urang salat kos itu bakal ngeunah qurratu aini bisalat Allah subhanaka naon sia jaba keur maca subhanarabbiyal muliaan mana subhanarabbiyal a'la jeung dunya katut eusi oh muliaan subhanarabbiyal azim geus urang ulantaran muliaan subhanarabbiyal azim indah maca subhanarabbiyal azim sebab dibandingkan jeung dunya katut eusina muliaan subhanarabbiyal azim tok baca cek ku si Allah 3 tambahan deui 7 tambahan deui 11 tambahan deui datang ka poho ja eta teh leuwih mulia tibatan dunya jeung saeusina atuh urang mah teu nganggap urang anggapan urang terhadap subhan subhanarabbiyal azim teh teu nganggap kulantaran teu nganggap teu indah ya Allah ya fil alamin ya nakun cak makmum kiamat si imam eh bapak merapat cak kiai murid-muridan terus geunya mama rek rapat waduh mama rapat tek rapat gitu punya imam kiai rapat teu pantes kan kiai rapat nah balik deui ki Khalid barang balik kali deui ki Khalid dilayat ku kiai alhamdulillah dilayat deui ku kiai alhamdulillah dilayat deui ku kiai nikmat sebab ngahiji ruh kiai jeung kiai barang dilayat nyana ku pamarentah cari musruk ki Khalid padahal mah dilayat ku kiai mah sakadar dibere doa teu menta duit teu mere duit malah menta ongkos yang balik kiai mah kan geus jasa rusak pan kiai beungeut kiai mah ai dilayat ku pamarentah mah nya nyasar duit, sohirnya nyamere duit, tapi ngusruk ke Khalid, plek kaanggap, cari, di jero hatena, ngaduma ka Gusti, dosa naon deui abdi Gusti, sehingga tamu abdi ko dikiriman nukir, tuh, walu, mbung, mana jipu doli, mahatu di SMS, badan zohor tidak kemana-mana, sial, tak budoli, aduh,
Kholid bata datang gubernur cari dosa naon Gusti Abdi sehingga Gusti ngadatangkeun gubernur ka Abdi. Jaroh Abdi mamisah jeung gubernur. Abdi mangges ka Gusti jeung ahli-ahli Allah, beda wali dilayat ku para kiai ahli Allah seuri. Sarua sapagodos menuju surga Firdaus. Tapi ketika dilayat ku nu paskara itu nu selalu ngadahar duit rakyat, najis bagi wali. Ceri. Urang datang teu ka kos kitu. Mulai ku harita raga dada urang. Kamari teh kapan waktu keur arik dibere sabaraha lah. Dibere sabaraha lah. Ngomong atuh sia. Jaing ge nyaho. Kumaha keur weh dibere sabaraha, dibere sabaraha. Racun duit rakyat. Adeuleuna duit padahal getih rakyat. Tempelkeun ku urang di pondok pesantren. Hangru ka abdi.